angin Allah subhanahu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jeung kaulah ngucapkeun kulisan ngabenarkeun ku hate ieu Kangjeng Nabi Muhammad eta utusan Allah. Nah diutus teh tadi urang innama bu'istu li utamima makarimal akhlaq. Rasulullah diutus ka kamu tujuan supaya nyampurnakeun akhlak manusia. Artinya ulang supaya ulang lagi dulu. Ulah son, ulah badan, ulah takam, ulah uj, ulah has, ulah suud. Kita berapa aja? Masya Allah, tabarakallah. Karena ayat jemaat orang, ayat jemaat turkin, sahan turkan orang adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi. Jadi saja bagi utus kamu diutus ke jinjing manusia, kalau diutus nitah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami ngadam jinjing manusia illa liya'budun, kecuali didamalna jinjing manusia supaya ibadah ke Allah Subhanahu. Aya wahidu. Terus napa karena supaya nauhidkeun heula ka Allah. Berarti nauhidkeun teh anu timbul dina hate. Supaya ulah nyengseong hate ulah. Supaya ulah nyengseong hate ulah. Supaya ulah sasar hate ulah. Maka ini kota mau aliran-aliran ini Allah. Musiah ya, mus qadariyah ya, mus qadariyah ya, mus mutazilah ya. Macam-macam aliran. Eta umat Rasulullah tidak mau Allah Subhanahu wa taala 70 golongan harus selamat diutus sanggo. Itu jawabnya. Ibtaraqatil yahudu ala ihda wasabina firqatan. Wa tafriqatin nasara ala sintaini wasabina firqatan. Wa tafriqat ummati ala salasi wasabina firqatan. Kulluhatina ila wahidatan. Ini kafir Yahudi itu berpisah ngajari 70 hiji golongan. Kafir Nasrani papisah ngajari 72 golongan. Umat kaulah cik Rasulullah papisah ngajari 73 golongan. Kulhabinar kabe ahli neraka illa wahidatan, kecuali anu sanggolongan, yakni anu etekatna nuturkeun para rasul sareng nuturkeun para ulama. Mana etekat nuturkeun para rasul sareng para ulama? Ieu urang diaji. Saena hubunganna anu kamari urang masih keneh ngajelaskeun tentang masalah sebab adat. Artinya hukum adat, hukum syara atos, hukum akal atos, ayeuna urang ngajelaskeun hukum adat. Nah sebabna ieu hukum adat terus-terusan kurang digali, terus-terusan kurang direti. Karena hukum adat eta anu aya hubunganna sareng sifat wahdaniyatna Allah Subhanahu. Teu aya anu bisa ngayatkeun anu tadi tina tadina eueuh jeung teu bisa, teu aya anu bisa nguruskeun anu tadina aya selain Allah Subhanahu. Jangan kali itu sebagai tina hukum sebab adat. Eta ngahubung kana sifat wahdaniyatna Allah Subhanahu. Mana kamari orang masih kencan beres menjelaskan hukum sebab adat. Maka kangaran hukum bangsa adat eta huwa isbatu rabbi baina wujudi amrin wa wujudi amrin. Biwasitati tikrar ma'a sihati takhaluqi wa adami ta'firi ahadihima ila akhari al-batata. Ini kedua huwa isbatu rabbi baina adami amrin wa adami amrin. Biwasitati tikrar ma'a sihati takhaluqi wa adami ta'firi ahadihima ila akhari al-batata. Kita marahna orang bahasa Sunda.
ya huwa isbatu rabbi baina wujudi amrin wa wujudi amrin. Maran hukum bangsa adat eta pasti lamun ngadeungkeun kurang-kurang mikiran ieu moal pikiran. Maran hukum bangsa adat eta huwa isbatu rabbi baina wujudi amrin wa wujudi amrin. Nyaeta netepkeun hubungan antara ayana hiji perkara jeung ayana perkara seukeut. Lamun perkara-perkara itu mah itu jelas ya. Netepkeun hubungan antara ayana hiji perkara jeung ayana perkara sejen. Seperti netepkeun hubungan ayana seuleuh kusebab barang da. Nah, sahabat diwasitah fikroh sedang sering terjadi setiap barang dahar diajakilah sunatilah setiap barang dahar baru cukup persyaratan dahar dia ada kudu setiap orang berobat ada kilah sunatilah setiap kurang gering boga penyakit berobat didinya wajib cek adat kudu setiap dibeuleum wajib cek adat didinya kudu eta teh diwasi tertitik loh sebab sering terjadi kitu biasa ma'asyihat kita khuluk sabalisah suara mantap naon cek akalna ongkoh mah maringna barang dahar tapi teu daek seudeuh mangkak naon ongkoh mah manehna berobat tapi teu daek cager can aya coba mangkak naon ongkoh mah berusaha teu daek loba duit daek obat mangkak naon ongkoh mah dibeuleum tapi teu tutung teu tempel dan makan aya ya, Nabi Allah Ibrahim alaihi kemudian aja dulu mangkakna ongkoh mati kadek tapi tetep karena anu nurutkeun mah karena anu bisa ngayakeun mah we mah ngayakeun kana seueur we mah ngayakeun kana terang we mah ngayakeun kana cager hakikatna mah Allah subhanahu wa ta'ala mengajarkan kieu anu ngayakeun seueur teh lain Allah tapi sangu zat biasa lain Allah kafir hukum berarti selain kita Allah aya anu bisa ngayakeun kata nama seueur sangu anu bisa ngayakeun kana cager teh lain Allah tapi obat agar berobat lain Allah kafir hukum berarti selain kita Allah aya zat sejib anu ngabogaan tapak kamal sekalian di Allah subhanahu. Nah ini tadi wahdanya. Nah ini wahdanya. Jadi tauhid eta supaya orang bisa nauhidkeun ka Allah, tekan orang ngayakeun jeung Allah teh wahdaniyat sifat, wahdaniyat sifat sareng wahdaniyat fi'il. Jadi maran sebab ada eta huwa isbatu rabbi baina wujudi amrin wa wujudi amrin biwasitati fikr. Netepkeun hubungan antara ayana hiji perkara jeung ayana perkara netepkeun hubungan antara ayana seueur kusema barangna netepkeun hubungan antara ayana cager kusema bro netepkeun hubungan antara ayana loba duit kusema berusaha tapi ma'asyihati takhulu sah sulayan mangkak naon ongkoh mah berusaha lain mau duit kalau mau duit ongkoh mah berobat lain cager kalau mau main ayo terus berobat kembali mau loh karena anu bisa ngayakeun tina eueuh jeung nuruhkeun tina aya mah hakikat nama Allah subhanahu tadi kira-kira wa adami ta'siri ahadihima fil akhari al-batata jeung sama sakali teulekeun aya seueur tu sabab barang da jeung sama sakali teulekeun aya beunghar tu sabab
sama sekali terlekan ayat itu tunggu sebab gimana? Karena anu ngabungkeun mah hakikat Allah Subhanahu anu ngabungkeun mah hakikat Allah Subhanahu anu ngabungkeun mah hakikat Allah Subhanahu kita kedua hukum bangsa adat eta huwa isbatu rabbi baina adami amrin wa adami amrin netepkeun hubungan antara eueuna hiji perkara jeung eueuna perkara sejen saperti netepkeun hubungan eueuna seueus kusubah can barang dahar biwasita dipikir kusubah geus sering terjadi ya setiap berangkat barang dahar dirinya sok terusem kamu terusem lumayan setiap berangkat barang dahar sok terusem setiap bulan berobat biasanya sok terusem kamu terusem lumayan setiap bulan berusaha dia biasanya sok terusem kamu hubungan layanan bang tapi wasit teknik terus waktu sering terjadi setiap cadir biasa sok campur ma'asyahat kita harus sabarisah sulayana disarai tahan deh di masjid berobat tapi kurang kalamian maka kita tahan ini dari berobat nah gitu keringinan mantul lagi tahan deh bertahan oleh cawat mah ada kuatnya jeng terberobat cadir sih hari lama cak bukan dalam wisata mereka menjauhkan dulu backgroundnya tertentu juga magang gajah masih kalau kita bisa baik karena anu yang kirkin hakikat nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebelum orang buat keyakinan anu yang kirkin teh itu lain Allah, tapi obat. Anu ngerakeun teh lain Allah tapi sedekah napes. Anu nuturkeun teh lain Allah tapi panasna seun. Berarti ayat zat sejen salian di Allah Subhanahu wa ta'ala anu ngayakeun fakta al-wahdaniyat berapa nama apa saja orang sifat wahdaniyat eta jadi wahdaniyat eta wahdaniyat tidak ngaran wahdaniyat tidak eta mustahil kada Allah Subhanahu wa ta'ala ngagaduhan kamutasil tidak kamun tidak kamu tasil tu sifat, kamu tasil tu sifat. Saling kamu tasil tu akal. Mustahil lah. Arti kamu tasil tidak. Anaha laisat an ajza ilmu ta'adidat. Dan Allah kesana semuanya nyusulkan tidak juz al-denggilangan. Jadi bukan seperti keseorang. Tuh. Dan Allah teh hantu seperti kos kurang mah kurang nyusunkeun tina juz al-din bilangan aya sirah benar sehingga dina sirah komplit aya ceuli alat parantingan aya panon alat parantingan aya ilu-ilun alat parantingan aya baham alat paranti baranglah jeung alat paranti jahit untuk dina sirah kumpit dan dina sirah kaharat aya beureum dina beureum aya takak terus aya leungeun aya beuteung pangeusi beunti terus aya suku kumpit Allah Ta'ala mah lesat an ajza ilmu ta'idat saat menang musim kebucinan juz anu bilangan hancur doang kurang mah aya sirahan aya belengan aya leungeunnan aya beuteungan jeung aya suku Allah Ta'ala henteu kurang pasti karena ningali Allah ningali Allah Ta'ala mah ngabogaan sifat mah artinya kapak gawe
malaikat mazhab Allah. Karena ngadanuna Allah Ta'ala mah ngabogaan sifat sama. Terus ini anu sadeu. Karena ngadanuna Allah Ta'ala mah ngabogaan sifat sifat. Berarti beda. Sama kan mustahil Allah ngagaduhan kamu mutasil kita. Ayat bulan-bulanan anu antal dinata Allah Subhanahu. Kedua kamu pasal kita mustahil ayat zat sejen anu bisa nyaruaan karena zat Allah Subhanahu wa ta'ala dina pada pangkat pangeran. Dan hati ayat zat sejen anu bisa nyaruaan karena zat Allah Subhanahu wa ta'ala dina pada pangkat pangeran. Maka cek Allah laukana bihi ma'alihatu illallah la fasadat. Lamun dikira-kira di langit di bumi ayat pangeran selain Allah. Oh udah pangeran teh juga. Udah ngurung pangeran lain deui, urang ngela pangeran lain deui, urang babakan pangeran lain deui, urang Jakarta pangeran lain deui, urang Mekah pangeran lain deui. Orang Amerika, orang Jerman, orang Inggris pangeran lain deui. Itu begitu namanya. Alana loba beneran. Ayo pangeran, pada pangeran loba beneran. Dan kita mah ini nggak hiji ya Indonesia sampai ke Malaysia sampai ke Amerika maka ini saya bilang nggak hiji dunia teh ini pada satu lautan pulau. Jadi lah memikir-kirakan ayat pangeran salian di Allah Subhanahu wa ta'ala orang pasadakat maka yakin bakal ayat ini perkembangan pangeran orang sama Indonesia mah arek dia misalnya dia ke pangeran orang Mekah mah itu juga nak lain deui atuh marah anu aya batas buka resta orang pisahkeun na ieu negara Indonesia ieu negara Malaysia ngomong mereka anak oh pahana dia sehingga ini maka kamu pasir kita eta mustahil kata Allah Subhanahu wa ta'ala ayat zat sejin anu bisa nyaruaan karena Allah Subhanahu wa ta'ala dina pada pangkat pangeran. Tadi itu orang ayat masing-masing kepercayaan orang kafir zaman jahiliyah disebut atra itu masih kena baru kene menang anjuran dianggap pangeran percaya karena marahala percaya karena capekon, percaya karena kayu ke batu, percaya karena pangan kue, percaya karena angin, percaya karena bumi, percaya karena cai, masing-masing kepercayaan. Padahal kami oke, surga Allah Subhanahu. Padahal kami oke makhluk Allah Subhanahu. Kamu pasir kita. Jadi sayang kita Allah itu salah tapi orang ngapain hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada inna Allah agama anu bener mah agama anu diakui Allah hanyalah agama ini. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sebagai anu yang agama sayang di agama Islam. Falan yuqbala minhu mau diterima bahaya. Bahwa fil akhirati minal khasirin bahkan di akhirat akan menang rugi. Kita menjaga kepercayaan mengenai nular Islam. Percaya ke kayu ke batu, percaya karena capekong, percaya karena barang Allah. Buatan manena dipercaya. Di bandar zaman nama ibu rumah percaya karena pakai kongre, tapi itu aja tetapi kok menurut ibu. Keduanya, wahdaniyat sifat. Jadi mustahil Allah Ta'ala mengangkat Tuhan kamu tasil sifat sareng kamu tasil sifat. Mana kamu tasil sifat? Kamu tasil sifat eta yang setiap sifat Allah Subhanahu wa ta'ala itu murahan betul. Seperti kudratna hiji, irodatna hiji, ilmuna hiji, gamana hiji, patorna hiji, kalamna hiji. Yudhama dengarna surat Allah Subhanahu wa ta'ala anu kakan karang yukita kusudratan wata. Iki
kudrat anu eta ke sifat kudrat anu eta jadi kudrat dan hiji irodat dan hiji ironuna hiji sayap dan hiji sama dan hiji kosong dan hiji kalam dan hiji tiap sifat Allah Subhanahu wa ta'ala hiji bukan mutasil sifat. Kalau kamu masuk ke sifat, kamu masuk ke sifat eta, selalu kitab Allah seaya anu bogaan sifat seperti sifatnya Allah Subhanahu. Seperti Allah Ta'ala mamampuhun, pada bisa Allah Ta'ala mengayakan anu tadina diwujudkan anu tadina diwujudkan anu tadina kurang tadina haju ayah Allah Ta'ala mampu sambil saya ulang dulu Allah Ta'ala mampu nyakirkan ulang sakumari punna orang mampuhun Allah Ta'ala ngamal orang sakumari sakumari ayat kalau orang cakap itu jangan kita orang tanya siang berkemari makan anjuran jangan senang punya hubungan nak orang kaget Allah Taala masyarakat ini sifat fikir keaya anu misalnya Allah anu kana sifatna Allah Subhanahu hina pada pangabisa bahkan pangabisa orang itu Allah Subhanahu itu komunikasi fisik. Kadiuka kamu pasir ke apa? Kamu pasir ke apa? Eta waisa ni hiji kulun minal akal. Salian kita Allah seaya anu ngabogaan kapak damal sanajan merupakeun ngarangkikeun. Tah, mudah jelasnya gekana. Kizae jamaatan Allah. Berarti manusia nah. Karena kita kizae jamaatan Allah. Jadi waktu kisah larang bikin epok ujung boboko, waktu kisah nulis barangin Allah Ta'ala tulis hanya ukurnya gambar kisah dahulu manusia yang pengabdisan doang. Adapun waktu barang bikin nama Allah tulis kata pendapat mutasi. Habibi damalan Allah berarti manusia pengabdisan habibi damalan Allah. Waktu Habibie ngarang bikin mobil jin kapal Allah Ta'ala teriruin karena ukur ngadamal Habibie nalunggul jin para bisa nalunggul ngarang bikin nama gawe nama Allah Ta'ala teriruin kata ngarana mutazila wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah an ngadamal marane kabeh jin pagaweana jin pangabisa marane wama ta'maluna jin pagawean marang jadi urang berikut pangabisa urang jin pagawean urang ini hakikat nama Allah Subhanahu. Tapi lo menitanya mau kubatur menang saha ieu epok menang saha ieu boboko menang saha bawa saha ieu semen duasa jawab urang saya menang saha ieu epok ieu boboko jawab urang menang duasa sanggup bisa nyebut lain ku Allah sudah salah sanggup atau kita bisa lain ku Allah kafir kene lamun obat bisa nyebut lain ku Allah ku obat kafir kene berarti saya kita Allah ayat anu ngabogaan kapak damel cadeungan obat. Berarti selain sifat Allah ayat anu ngabogaan kapak damel anu yang bisa ngayakeun. Nah, tutur tak seneng. Coba kita Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini pulang seacara zaman kerajaan Raja Namrud. Nabi Allah Ibrahim diumumkan kerajaan supaya ngalah lulus 3 bulan. Seacara dikenal dulu Nabi Allah Ibrahim alaihi. Begitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam duduk ke bentol berarti lain ku panas nasreun lain ku zat nasreun jeung lain ku panas nasreun tapi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami kita Nabi Ismail putra Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dipun cicing saja binatikan kian gua tak itu jimat saya tahu sejarah
yang kepercayaan orang aya bisa ngayakeun tina teh aya bisa ngayakeun anu tadina jeung anu bisa nuruhkeun anu tadina aya selain Allah Subhanahu maka hari wahdaniyah fil afal eta laisa lihi ilmun minal asali salian tidak Allah aya anu ngabogaan kapadan hanya Allah Subhanahu maka wajar jeung munasabah urang ibadah ka Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sepatu-patu kamu damel jeung manusia illa liya'budun kecuali didamelna supaya urang ibadah aya waktu itu kudusna urang nauhidkeun ka eta yen Allah wahdaniyah juga wahdaniyah sifat sareng wahdaniyah fil ya apa di Allah ka Allah ku Allah no Allah anu ngatur Allah anu lurus Allah anu masihan Allah anu ngarencanakeun Allah anu ngabuktikeun Allah anu ngajurupan Allah anu musik marikeun urang Allah anu ngajeurkeun urang Allah anu ngabungharkeun urang di Allah anu bakal ngamaotan ka urang di Allah ka Allah ku Allah nu hebat ge urang keur dihebatkeun ku Allah ganda ge urang keur digayakeun ku Allah beunghar ge urang keur dibeunharkeun ku Allah pintar ge urang keur dipintarkeun ku Allah hirup ge urang keur dihirupan ku Allah isuk teh kaning eta urang dimaotan deui ku Allah insyaallah teman lain ke Allah Subhanahu orang itu coba jeung ngomong Allah anu ngatur Allah anu lurus Allah anu masihan sareng Allah anu gan sareng Allah anu gan diatur urang ayeuna keur diatur ku Allah urang ayeuna keur diurus ku Allah urang ayeuna keur dipasihan ku Allah ya Allah anu bogaan lamun Allah anu bogana urang nurut kana boga apakah nurut lain kana boga urang boga tebo urang boga mene eta nurut teu ka urang nurut lamun urang gini ka kana atuh ka kanan urang diatur ka jeung dia ke panahan batur atuh dia panahan batur nyaman gantian mana dia apa yang gantian berarti urang wajar jeung munasabah urang nyata agama Islam teh agama nyata kepercayaan agama keyakinan dina urang boga iman yakin jeung nyata yen urang percaya ka Allah Subhanahu maka sebenarnya ngibikeun Allah Ta'ala di mana Allah Ta'ala pas kumaha Allah Ta'ala keur kumaha sebenarnya itu mah akidah anu sah akidah anu sah Allah Ta'ala sabar sebenarnya itu mah akidah anu sah akidah anu lamun dijelaskeun dina kisah nyata kaum itu Qadariyah kaum Jahriyah anu ngajelaskeun tentang masalah pertanyaan anu sesuai jeung aturan jeung aturan akidah ahlu sunnah. Jadi jelas lamun seuk urang jadi haji lamun seuk urang jadi gali sok sieun urang dipaleset keimanan sekian paleset keimanan urang perlu urang digali ataupun sebab ada karena aya hubungan jeung sifat wahdaniyah na Allah Subhanahu Masya Allah penting hese ngaji akidah terus-terusan ya urang diaji terus-terusan supaya orang sedik ayo diaji mah orang kalau kepada benang bodoh orang budak politik nih orang budak politik mampan percaya baik dah kalau mereka terjadi kiamat ada sekolah cetak menggorong dan mau belum tersebut terjadi kiamat nah tahu orang mah umat di tengah-tengah luhur mah aya umat teh anu reuneuh ge tina luhur ya anaknya itu yang jangan reuneuh tina tipis mana tidak mensuku melanding tina jinggir nah kusuk urang bodoh kusuk urang budak politik urang percaya lah percaya baik ayo urang geus bilahar mah ayeuna akidah urang geus lurus keyakinan urang ka Allah keyakinan urang ka para rasul keyakinan urang kana agama moal daek ngalawatin jeung moal daek urang ngahina kana aturan agama karena bahayana luar biasa apa teman keluarin mah gara-gara anu ala aliran dari buatan kos Masya Allah ada jadi lamun kurang keyakinan urang geus kakatan mah yakin geus moal daek narima aliran anu sos maka
perlu kurang diperkuatlah akidah supaya bila mana datang aliran kaurangan sesat kurang boleh narima karena akidah kurang kuat, akidah kurang kuat karena keyakinan kurang kuat, keyakinan kurang kuat. Maka sebisan dan penting lamun eta dina gelas geus dieuseun ku cai anu bagus seperti kopi, susu, sprite. Lamun eta campuran ku cai anu jorek kira-kira narima mau karena nulis eta sprite, nulis eta susu. Ieu mah nyok cai kitu boyot dieuseun kana ya mau narim, mata ya kene cai nu bagus. Kalau mengira hati udah yang bagus otomatis ayah anu masukan gaulan ayah anu mapatahan gaulan anu sesuai dengan aturan agama maka hati ulang mulai kenarim tapi lamun kosong eta gelas kosong cai nu bagus dulu ayah dina goreng diasupkeun garingnya nu bagus dulu pasti narima mah pasti narima bae hati ulang kayak gitu lamun geus loba kabagusanana otomatis mulai narima ka goreng mulai narima ka gorengan kuaya masa itu pentinglah kurang sebab adatnya tadi perjelas insyaallah kurang mapayuna perjelas deui perlebar deui tentang masalah akid tentang masalah akidah jadi sebab adat eta aya hubunganna sareng wahdaniyatna Allah subhanahu jadi gitu